ngaran wayang. Ari wayang teh asalna tina bisa bayang atau wayang-wayang anu tina Iya, asup ke orang bareng sareng agama hidup. Sedangkan wayang golek asalna di Jawa Wayang anu hirup di Indonesia aya 10. Anu kahiji nyaeta wayang purba. Purba teh rubahna tina parwa nu hatina mimiti sarta tuluy dianggap wayang kulit nu mimiti aya di Pulau Jawa. Anu kadua nyaeta wayang gedog. Wayang kulit keneh nu ngalalakonkeun carita panji saperti Panji Sundang. Anu katilu nyaeta wayang Titi Potehi nyaeta wayang kulit nu ngalalakonkeun di negeri Tiongkok. Anu kaopat nyaeta wayang beber lalakonna digambar dina lawon tuluy dibeberkeun. Anu kalima nyaeta wayang leutik cara wayang golek tapi leutik ditanggapna ti beurang. Wayangna nyaeta Jan Piterjun Coen Kapentak jeung Sajabana. Anu genep nyaeta wayang krucil cara wayang golek keneh di Surabaya disebutna wayang klitik lalakonna Amir Hamzah Umar Maya jeung saterusna. Anu katujuh nyaeta wayang wong. Wayang wong nyaeta wayang jelema lalakonna dina Mahabharata. Anu kadalapan nyaeta wayang lilingong di Cianjur disebutna wayang klitik lalakonna Muku Kembang Jambatan Besi jeung saterusna. Anu kasalapan nyaeta wayang suluh. Wayang suluh nyaeta wayang tina kulit nyaritakeun lalakon ayeuna ngeunaan sajarah Indonesia jeung pikeun panyuluhan tokohna jalma kaayeunaan. Anu kasapuluh nyaeta wayang golek dijieunna tina kai kawas boneka. Santika Ninggalang asalna tina kucap santika anu hartina ilmu kasatriaan. Jadi Santika Ninggalang hartina ilmu keur ngalih dalam sangkan masagi lilir kasatria. Dina padalangan aya anu disebut tetekon nyaetan pahiji anta wacana kamampu ngarubah-rubah sora. Anu kadua renggep mampu nyirep nu lalajog pitonan nu hade. Anu katilu enggeus bisa ngahudang rasa. Anu kaopat putuh kamampu drama turdi. Anu kalima banyot. Anu kagenep sobet kaparigel ngolahkeun wayang. Anu katujuh kawiradia kamampu kakawen tokoh-tokoh wayang. Anu kadalapan para makawi apal basa kawi amargi basa maheur ngagunakeun basa. Para masastra kamampu sastra. Anu kasalapan awi carita kamampu sastra. Anu kasapuluh amarga walagu Buta Mahabharata diambil Cina Wamo Sayat Buyasa panjangnya 200.000 meter dagar atau 100.000 sloka. Tetapi kita Ramayana kita ruang miliki panjangnya 48.000 jajar atau Wayang 14 nyaeta Gugunungan, Udik, Campurin, Campara, Nayaga, Bagedor, Sinden, Juru Aloh, Dalang, Pakawe, Mumat, Nyandra, atau Wacana. Silakan dikawinkeun urang. Nyandra nyaeta deskripsi atau narasi. Kakawin nyaeta kawi anu dikawinkeun ku sinden. Terus teh anda wacana nyaeta dialog antar wayang. dalang kalot aya 3 nyaeta anu tunar ya Dede Amun Sutarya sareng Cece Putriadi. Cerita terdapat hiji antara nyaeta ubat antar. Dua pertama nyaeta Cindamani. Tilu kepala dewa nyaeta Konta Gada Nanggala sareng Gada Hanugara. Opat Mesa Muka nyaeta Candrasna Pedang Sakayana sareng Ajian Pancasona. 5 Danu Reca nyaeta Caping Basunanda Tutang Antakusuma sareng Ajian Narantaka. 6 nyaeta Indrajit nyaeta Nagapasak. 7 Arjuna nyaeta Panah Pasapati, Panah Sarotama, Panah Ardadadali, Keris Kulangkuni, Keris Kalanada sareng Ajian Sepi Angin. 8 Karna nyaeta Fakta, Keris Kaladita, Panah Wijaya Dandung sareng Ajian Kalalupa. 8 Kresna nyaeta Cakra Ajian Wijaya Kusuma. 10 nyaeta Yudhistira nyaeta Ajian Jamus Kalimasada sareng Ajian Sungsung Timbanada.